Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng Mang Deden dina acara Sono Ngurek nyaeta acarana ngurek belut atanapi mancing belut. Sapertos biasa Mang Deden tidak sendiri, ditemani oleh sang partner yaitu Mang Ebit. Di mana Mang Ebit atuh teh? Mang, mana tuh? Ngalungit. Wah itu kan ieu heula pembukaan heula Jang. Oh itu kukurusukan tinggal Mang Ebit tuh ka mana cenah. Aduh. Hah? Hello heula tuh, hello say hello. Kanggo sobat-sobat ke Sono Ngurek. Ieu ka dieu heula tuh. Hello heula. Aduh, tah eta si ieu si tampan borokokok tah. Asa panggantang mah sempat binatang euy. Cik, ki gede tah aya saurang deui ka mana? Wah anai geuningan. Wah anai. Aduh. Gimana tah ieu? Ya, Sono Ngurek, Cihuy, cenah gitu. Cik, ayaan. Aduh, Mang Ebet lagi metot nih. Metot. Kuyup. Mang Uyu orangnya. Heeh, Mang Uyu kuyup. Ieu mah salam-salamna kanggo. Saha tuh ya? Dalit ieu mah pasti oge ageng saha we Mang Hitong we Mang Hitong. Aduh. Ya bade Mang Hitong mah Agus. Aduh. Ya, Mang Kutu. Alit-alit ke Mang Kutu. Dia Mang Kutu, bade Mang Kutu. Cik Aduh. Tuh, sageung kieu Mang Kutu. Aduh. Lumayan lah. Aduh. Alah Mang Kutu. Lumayan lah. Mang Kutu. Cekap lah. Kan khusus spesial mah nu ageng mah lah. Kan ageng Mang Kutunya. Tuh, ieu teh rasa jujuk nyanggut we kala. Awas. Lumayan lah. Geningan hari ini. Aduh. Tah geningan ya Sono Ngurek lah. Ya. ABG bongsor sanes imah cacing kalung punten para wargi sadaya.